tadi akang mikirkan aamnya matan akang. Cuma Neng. Neng, cinta tuh. Neng ulah singkirnya. Ya udah atuh kan. Kawat yuk. Kemana wae sih ke Puting? Neng. Ate keur penting teh. Ka imah babaturan. Ah, waduh. Mah tarang ngawadul ieuh, Neng. Tara tarang ngawadul ieuh. Pokona mah ya cinta mah ka Neng teh gede. Tuh, tingali. Gede segede sawah, terus gede gunung. Nah, pokoknya mah Neng mah ulang ngaragukeun cinta Aa lah. Geus, ieu ngomong-ngomong Neng arek ka dieu teh arek kawahangan ya. Heeh. Kawahangan arek nyeuseuh. Heeh, rek naon deui? Seseueuna mana? Pohon di kabawa. Neng, kasih. Kunaon jadi kieu? Kunaon jadi kieu, hah? Bingung. Aing teh bingung. Kadieu. Hah? Di ditu bogohon, di dieu bogohon. Terus kudu kumaha? Enggak poe aing teh kudu ngabohong we ka awewe teh. Aing teh hayang menang cinta nu murni. Pokona aing ayeuna kudu boga hiji. Namun tilu bingung. Apa aing milih si Mila wae nya? Namun aing milih si Mila, si EN karunya. Namun aing milih si EN, karunya kabeh. Aam, maneh teh tos teu aya ayeuna. Mudah-mudahan maneh teh tenang ya di ditu. Ieu foto moal poho ieu urang ya. Si Aam. Ayeuna kudu ngomong ya ka si Mila. Pokona urang kudu manggihan deui ka si Mila ayeuna ya. Kumaha carana urang kudu leuas ngomongna. Hah? Ya kudu nyokot keputusan ieu teh. Urang ajakannya ka dieu ka sawah. Si Mila. Ayeuna we nya teang nanya.
Neng. Ate bade nyarios kan, Neng. Jadi Ate arek kening terang berenya Ate pernah jeung Teh Aam. Nah, terus Ate ayeuna kan boga si En. Nah, jadi lamun cara Neng misalkan entosan sareng Aa kumaha? Alim, A. Neng mah alim. Kajian diduakeun, Dek. Lamun Neng diduakeun jeung Aa terus urang boga pamajikan dua kumaha nya? Saha boga pamajikan dua terus ke lamun cara misalkan ka kamarna kikituana duaan. Pokoknya mah Neng mah kajian sakamar duaan jeung manehna ge. Kamar duaan? Aduh, kos kumaha meureun nya? Kos lele jumbo meureun tah tiluan. Eueuh. Ai sini mah meuni kitu. Kajian atuh nya kieu mah. Bener nya. Duaan. Sama Neng tetep pertama dalam hati Allah kajian kayak gitu mah. Ya. Tuh kan, mau bobogohan di dia. Pilih si Mila Pak Neng. Lamun pilih si Mila, putuskeun ayeuna. Nek mangkat imah. Sebenarnya Misa, Neng apa Mila? Ate milih, maaf Neng, Ate milih Mila. Yang ke satu, Nek milih Mila mah, Nek mangkat imah. Ate Neng. Udah Neng. Jadi. Sebenarnya nyeri. Neng mau bobogongan. Ih, Neng mah gitu kan. Ih, Neng begitu kan. Ih. Yo, siap boleh yo. Balas atau apa Neng? Jadi mana tuh rumah tangga teh rek bubar wae. Mohon Pak, geus teu kuat. Ya tinggal ita. Naon Pak? Piraku, kitu wae. Ya terserah lah kumaha mana ge salaki maneh. En. Naon sia ka dieu? Ka imah bapak aing. Cinta itu gak bisa dibagi-bagi ya, En. Emang kue dibagi-bagi. Emang mana daek kurang sakamar duaan. Embung teuing. Nah, make embung. Ya terus gitu Kang Jai kudu di tengah, orang di sisi. Yang geus atuh. Neng teh kunaon sedih? Aku sedih kumaha. Neng, dari masalah si Mila mah gampang atuh Neng. Da loba batur ge nu salakina hiji pamajikanna loba. Salakina saimah hiji pamajikanna tilu saimaheun. Kumaha lamun Neng misalkan dihijikeun saimah yang si Mila embung diputuskeun mah. Mana aya we hiji nya we
kurang hiji. Aya tuh Neng, aku masih pokoknya mah tenang we. Neng jeung Mila mah pokoknya mah tenang, dibere rata wah mah tuh. Mah rek mapan deui tuh, tinggal itu. Oke mah leuwih mapan mah tuh. Pakai kantoran baju lagi rapi. Tapi di mana? Bajuna kusut ya kunaon ya. Aduh mana si Mila we tuh teu bisa ngagosok. Gara-gara si Mila teu bisa ngagosok ya mah. Tapi kan rapi tuh. Ya tapi di mana ya ada sepatu? Sepatunya. Bisa seri kan? Hore, atau bisa menghibur, Neng. Kapan gitu ya jeung kawan lama. Di mana, Ek? Geus di pasar melihui bolet jeung pamajikan naon. Teu salah denge, Ek. Atuh Ek sabar heula ieu bubuk jabrik baju sapotong. Gagah emang teh handap kalau rumah gagah Ek mana Ek. Ek jauh-jauh di pasar Genjer teh di ditu Ek. Mapai-mapai galengan. Batur mah jawara mama mau bedog. Gayang ngontrol lemur. Nu kieu dibeli. Ek, pemajikan siapa kedul? Ya dahsyat. Oh, siapa kalah? Bani sejak aing hayo aing mah heureui. Ayo, belah. Aing ge inget. Ha, memang eceng. Oh, bisa belah. Ha. Sok, ayo aing. Ha. Oh, jauh lah aing heula maju aing. Salah sok. Mana aing meneh aing heula. Ayo, sia. Aja. Hop. Ha. Ha. Oh, siap. Oh, siap. Aing mulai keusap bau kan? Nih, aku teh cacat. Tadi acara pamajikan sieun nya sieun ku pamajikan. Iya dul. Tuh, belah ditu sawahna ku akang arek dibeli. Pan ayeuna mah akang teh gawe di kota atuh kumaha sih. Waduh. Gedeg itu. Waduh. Ya. Keur parasia. Kang Aek ojeng Kang Eceng. Hei urang pisah. Urang pisah yuk. Siapa geus maju ti heula? Puntu mana tah maju ti heula? Ayo buru ah. Kedeng aing heula ti heula tuh. Lanjut tuh ka dieu. Sia heula maju ti heula aing sieun. Kedeng. Aing sieun ah. Moal kedeng eta ngalain naon ih. Kedeng. Oh. Pisah. Ayo pisah yuk buru. Gas. Bawa aing apa? Hei, goblok. Hei. Eta masih huntu. Lain aing eta mah. Huntu. Sia. Jawara naon kitu patut. Kedeng. Ieu kunaon? Ieu teh parasia teh kunaon? Tata jelema si Aik di heureuyan kalah ngama ka Eceng. Aceng mah heureuy manehna boderan. Iya, ngelek ke pamajikan aing. Kedeng. Heureuy naon? Ngomong naon? Masalah pamajikan. Kunaon pamajikan teh? Oh, pamajikanna naon pamajikanna? Aing di susis. Emang diomongkeun pamajikanna kumaha Kang Aik? Dihina pamajikan urang. Nyebut naon? Nyebut naon pamajikanna emang? Pamajikan aing cenah teu gablek ka pegu bisa apa kumaha teh nyaho tah sungutna tah. Oh, iya emang geus daripada kitu aya masalah awe emang geus ngobrol we geus ngopi we geus. Geus 5 urang ayo ngopi yuk. Ayo geus ayo ngopi. Ayo geus ngopi. Ayo kieu ditu ya. Geus ulah parasia ayo. Ayo ngopi. Yuy aing kudu. Geus ayeuna mah nya geus kopi heula teh kopi. Kayak lah Kang. Kasawah ngalabelut. Mapai galengan sabari meuli keong. Hah? Sia mah keur maciut jorek aek kodong. Buah jeruk, buah kedong-dong. Meuli jeruk di pasar Cilaya. Kajen teuing aing gondrong. Pamajikan aing geus tia. Aya keneh. Emang maneh wae yeuh, Eceng ge yeuh. Lauk panggedena lauk gurame. Mau di gurame na di pasar Cilame. Jeung naon sia? Ganteng oge asieun ku awewe.
Hah, siamang sawah nu bisa hiji deui ge. Ayo naon? Ka sawah ngalamangga dijual ka Cilaya. Urang pasrahkeun ayeuna musyawarahkeun ka Kang Jaya. Ayeuna mah geus lah, ayeuna mah nya. Ayeuna mah mendingan ge nya. Sok ayeuna salaman lah. Damai. Ayo. Keheula Kang, keheula. Naon keheula? Kudu manehna teh heula atuh campura ka aing. Egois si aing mah. Oh, aing kajeun tah. Aing campura. Keheula. Cara rombeheun lah, sami aing. Ada ieu jelema, make sabun tah. Cak sabun kosok-kosok. Aing biasa ngepet jelema aing. Kusia direk aing rombeheun. Sabar. Sadaya damai Kang ieu jelema yeuh. Akang sadayana. Ya, coba ayeuna urang dengekeun ya. Urang buka carita. Bareto nya aya jelema aya nu hayangeun kawin boga salaki. Hiji pamajikanna 2, 3, 4. Bisa nya manehna bisa ngabagi hatena. Bisa meureunna, tapi kan teh nyawa jual hatena. Tah ayeuna mah amun encan bisa ngabagi kana keadilan. Emang lagi hese keadilan teh. Ya, cuman ayeuna sok inget kana indung urang. Indung urang kumaha lamun cara dikitukeun ku bapak urang. Sok ayeuna misalkeun ayeuna akang-akang nya mari bukeun awewe mendingan ayeuna salaman. Sok ayeuna niatkeun awewe teh eta teh bener-bener indung urang lah karunya gitu ka indung urang. Sok ayeuna salaman. Damai. Puranya. Urang bisa ayeuna mah damai ke jelema. Mulai ayeuna urang teh moal panasea deui. Alah. Pemajikan akang teh ieu teh geus akur dua-duana eueuh. Akang teh keur tariris. Kumaha ayeuna atuh muluk akang nya. Atuh si Neng mah meuni tega. Kunaon jadi muluk atuh? Sorangan jeung sorangan akang teh dipeluk. Kumaha sih? Oke, akang mah bagian di kamar. Akang teh akur. Action. Action. Pokoknya mah Neng mah kajeun sakamar jeung mane. Ya Allah. Action. Pilih si Mila apa Neng? Lamun pilih si Mila. Action. Sebenarnya ambil saha? Neng apa Mila? Teh pilih Mila. Kembung teuing. Nah, sama kembung. Ya tuh usulang teh kudu. Action. Buah jeruk, buah kedondong. Beli jeruk. Yang kedua itu. Kamera. Action. Action. Buah jeruk, buah kedondong. Ngomeli jeruk. Action. Aing gak bisa ngomong gitu mah. Ka sawah beli mangga. Aduh. Apa enggak? Ya. Ngajual di Cilaya. Ke Cilaya. Kecil. Ngaju.